Cek Gusti Allah kebutuhan sehari-hari aing leuwih nyaho jang berbagai negara-negara. Di Arab butuhan korma jeung kacang, termasuk roti-roti disadiakeun ku aing. Di Jepang kebutuhanana itu kentang. Ku aing cek Gusti Allah eta tanaman-tanaman kentang luar biasa. Potato. Jang di Madura jagong timimiti jagong manis datang ke jagong berbagai jagong aya kurang kumaha aing jang kitu nopang kebutuhan manusia di luar eta ya Jakarta aya bakso Betawi aya deui soto Betawi aya deui sop kaki sapi Betawi Haji kitu Asnawi kurang kumaha aing di Jakarta jang gitu kebutuhan Jakarta diayakeun ku aing jang di Serang Pandeglang nya nama jabeuki kadu lantaran diserang jeung Pandeglang mah suarana kudu bagus bae kudu digunggurah pentil kaduna sok dileg-leg gunyana aya ku aing kurang kumaha deui datang ka eueuh kaduna ge lemburna make kadu geus puguh kadu engkek kadu cekek kadu macam-macam kadu geus pohara jasa kadu aya nu ngahiji jeung peuteui kadu peuteui mah geus kurang kumaha deui geuh kabutuhan teh nu pare teh dan lain sebagainya kurang kumaha sia deuk ngomong naon deui hayu butuh pakaian dimimiti pakaian nu ipis hero sipon datang ka anu rada kandel titoron datang ka tek-trek pamatek jeung sagala mi tek-trek lah aya kabeh hayu sia ka wah deuk kumaha deui samping dimimiti gajah lari datang ka gajah depa ya aya kabeh naon deui sia hayu naik seetik baheula maya samping Maulana dan lain sebagainya kuari ma atlas aya geus dikemas sedemikian rupa naik kuari ka Al-Jupri segala Al-Haji segala kitu Al-Puket macem-macem geus BHS segala tamer kuari ma dan lain sebagainya Al-Hidayah jang kabutuhan sia hayang make nu ieu handap nu sederhana nu luhur aya kabeh sia butuh kendaraan timimiti sapeda goes datang ke motor sapeda datang ka hiuh sia naon kitu motor buatan Cina datang ke buatan Jepang ke buah macem-macem aya Masya Allah yang kebutuhan sia urang inget kendaraan sok inget kargo Gus Dur teh ayo inget tah Gus Dur naik mobil jeung urang Jepang memeh naik mobil nangtung heula di bandara jeung Gus Duruan urang Jepang waduh keur mujuhna nangtung aya mobil Toyota seret cepat weh cak urang Jepang Toyota Japan bagus sekali kencang bener cak Gus Dur bagus teu kebal aya deui mobil. Wah, hebat luar biasa. Mobil apa itu? Ini buatan Jepang juga kayaknya cak Janat. Apa itu? Mobil gitu Daihatsu. Oh, memang bagus buatan Jepang cak urang Jepang na kana. Gus Dur kieu benar. Gus Dur keur mikir kan. Keur mikir ieu Jepang hebat amat cek kan. Geus naik
naik mobil gua. Motor. Yamaha. Jepang cek dia. Aduh aing eleh terus cek Gus Dur teh. Tekebol. Kawasaki. Jepang. Cek orang Jepang seluruhnya di Indonesia Jepang dan bagus-bagus kencang-kencang. Tidak ada yang tidak kencang, kendaraan kencang semua. Bagus, cek Gus Dur teh. Beres, turun datang Kak, naik taksi ya, naik taksi. Ya taksi ini juga Jepang. Bener cek Gus Dur. Bagus. Eleh aing payung aja cek Gus Dur teh. Bareng turun cek di tempat anu dimaksud. Argo. Cek nih $100. Ho, mahal. Memang argo Jepang cepat sekali. Cek Gus Dur teh. Sial eleh siap waing cek Gus Dur. Bayar Gus siap tak di Jepang. Aduh, eleh jada terlalu mahal cek. Jangan dipuja terus cek Gus Dur tuh argonya pikir cek. Ngejalanin mah bisa cepet bisa lambat, tapi argo tuh bisa $100 dari bandara ke sini seharusnya cuma $2 ceknya. Laporkan ke sana, Jepang terlalu cepat. Elehna Gus Dur mah menang bae sial. Allah hari. Masya Allah. Nah, iya kebutuhan cek Gusti Allah kurang kumaha deui. Sandang pangan dan lain sebagainya enggak kumaha deui sia. Hah? Maka ku aing ditaklif tita ibadah. Ja kabutuhan sia teh dahar minum pake imah kendaraan kurang kumaha. Ayo sapoe sapeting salat sia ka aing. Malah lamun keur beberangkatan nu 4 jadi 2 zuhur. Perkecil 2 rakaat, asar perkecil 2 rakaat, malah keur leuleumpangan mah boro-boro nu lain zarah wali songo ge diperkecil 3 salat. Loba nu zarah teh salat bloon. Masyaallah. Awewe onam bebeja moal salat kula mah head cek nyaw head nyon teu. Lalaki sarua bae abdi ge head cenah ge lah. Ayo sia nongtot bol bisa. Eta taklif Ramadan puasa sia hayo mimiti ibadah teh sakadar anu faraidna bae nu farduna bae cukup sakitu ge cukup geus sape-sapeting salat 5 waktu teu kudu make sunah puasa Ramadan doang sabulan teu kudu make puasa sunah geus sakitu doang cukup surga masyaallah hampang biasa ngan asal enggeus daek bae ibadah mah dibere resep nambahan nyana. Daripada ngalamun memeh zuhur teh maning salat sunah, tas zuhurna salat sunah, qobliyah ba'diyah rawatib ngaranna. Terus peting hudang daripada ngan sakadar kiih doang cara aki-aki tolol. Ning aing mangala wudu lah salat 2 rakaat tahajud berarti kadyana dibere tajana resep dibungbuan ku Kangjeng Nabi ganjaran-ganjaran anu bakal dibikeun ka jelema anu daek nawafil beladina dibere rasa kok ngeunah sih kon nikmat sih la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Wa idza kuntu ahbabtuhu kuntu ainahu wa lisanahu dan selanjutnya teureun-eureun hamba kaula la yazalu abdi yataqarrabu deumadeus dedeketan ka kaula bin nawafil dengan sunah-sunah rawatibna terus salat sunah geus puguh berang ti peuting tahajud kemudian salat hajat kemudian salat witir ditambah ku wirid-wirid yakni maca Quran maca shalawat zikir teureun-eureun datang ka kaula cinta jasa padahal nu dititah menangan sakadar fardu doang tapi ditambahan ku manehna teureun-eureun bahkan jeung salat mutlak hatta uhibbah kaula cinta jasa ninggalkeun ka resep dunia ninggalkeun ka resep jeung makhluk
ninggalkeun nafsu jeung setan nyana cinta jasa ka aing hatta uhibba aing resep jasa wa idza kuntu ahbabtuhu di mana kaula geus mingka cinta ka manehanana kuntu ainahu matana dijaga ku aing teu sambarangan didele-delekeun celina dijaga ku aing teu sambarangan didenge-dengekeun irungna dijaga ku aing teu sambarangan diisep-isepkeun leuweun dijaga suku dijaga sehingga seakan-akannya nate aya munabih wal muallim aya anu mere pepeling ulah didele ulah didengekeun seakan-akan kitu otomatis jadi cara mobil kuari teh otomatis naon ngaranna naon ngaranna lain metik otomatis teh tah tuh itu boga hese ngajawab teu boga henteu dipaksakan gitu saya jadi kumaha ge ai metik maka pan naon gitu ngaranna gigi ngan sakar hiji doang henteu make kopling eta ngaranna metik ieu mah serba otomatis naon sia ngaranna dibalikan deui ge moal bisa jadi teu boga apaan tapi naik angkot doang memeh tempat tujuan kempes angkotna ge deui aduh ampun jasa. Enggak, saya orang mah sadar datang kadinya hirup saya ta. Enggak, saya datang kadinya. Mercy nyahongaran doang. Nyahongaran doang man urang mah. Teh ya jerona kos kumaha dan lain sebagainya. Ngajalankeun kumaha sana urang namun diajukeun ka Mercy nu anyar kuari paeh di jero bah. Kaget kos urang kampung kawin jeung artis. Atuh didelegeun doang ban. Numpakan aku bae saking ya. Kos aki-aki kawin jeung urang Lampung. Nya putih ban. Aki-aki naik, atuh pan turun deh. Kaget tuan. Iya ditaklif. Ya, ayo cak Allah teh kebutuhan sia dahar. Aju minum pakai kendaraan, imah kurang kumaha. Salat atuh sia kae. Ayo. Nah, jang nyampaikan salatna aing ngutus rasul tiba heula ku aing diutus ti mimiti Kangjeng Nabi Adam jeung Nabi Idris Kangjeng Nabi Nuh terus Kangjeng Nabi Lut terus Kangjeng Nabi Ibrahim ka dieu Kangjeng Nabi Musa Harun terus Kangjeng Nabi Isa terakhir rasul aing Nabi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jang nyampe akur bakal eta teh nabi-nabi akur teh nitahan ibadah nauhidkeun hiji pangeran Allah mentek lamun aya Tritunggal bohong teh Rasul Allah pan Kangjeng Nabi Isa teh hiji pangeran teh Allah nyana ge kaget di pangeran-pangeran ke di sidang Kangjeng Nabi Isa teh bakal disidang ke di akhirat Isa bayo naon Gusti made di pangeranan eta jadikeun pangeran ku mimitina wah disidang Kangjeng Nabi Isa mentek nyana embungeun nulungan umat heulanan ketika jelema lulumpatan teh coba ka nabi anu coba pas ka Kangjeng Nabi Isa cak Kangjeng Nabi Isa moal bisa kula emang kunaon boro-boro jang nulungan umat kula ge bakal disidang pelebang mana disidang di pangerankeun ieu di mana mimitina ieu di mana mimitina ieu aing di pangerankeun cek Kangjeng itu ka dieu Kang Muhammad coba kan itu terakhir ka Kangjeng Nabi Muhammad tah ya kuari Kangjeng Nabi diturunkan kita nauhidkeun ka Gusti Allah kuari nyaritakeun syariat di antarana eta rukun Islam syahadat salat puasa zakat haji etalah syariat nu dibawa ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina rukun Islam eta beuh kitabna ya Allah nu leutik menang mereteli tina kitab gede sapina kitu keneh takrib riyad naik saeutik irsadul ibad naik deui kitab Fathul Muin disarahan kitu takrib ge Ibnu Qasim jadi 2 bajuri Fathul Muin disarahan jadi 4 i'anah digedekeun ka ditu jadina kaluhur deui Fathul Wahab woi di Fathul Wahab dikembangkeun deui wah ka ditu jadi raudhah jadi natufah nihayah masyaallah karim
lain lalagaan. Hoi kaditu dari sarahan 20 jilid. Masya Allah, kitab teh tidinya doang ge puluhan jilid, ratusan jilid. Mantak teh bisa 1 tahun 2 tahun ngaji. Mana jelema santri doakeun cenah kula nek nyeun pondok sabaraha tahun saya mondok 10 tahun ya can sakumaha. Encan sakumaha ngaji 10 tahun mah geus kaukur jasa paling geus sakieu. Naon cenah eta rahasia teh mah bukan sakieu. Tuh. Masa sabaraha tahun pesantren. Aya cenah bangsa 12 telur can sakumaha. Namun sabaraha tahun pesantrenna aya meureun 17 tahun mah. Rada deres. Amun sabaraha pesantren pileletik cenah kula mah pesantren teh memeh lahir geus pesantren. Nah ieu. Parah ieu mah ieu. Ieu parah ieu. Tah eta karewa kitu hese gaji mah. Hese lain lalagaan. Di samping hese gaji macana. Naon gitu ngamalna. Di samping ngamalna hese deui ikhlas da. Masya Allah. Terus beki luhur. Asal geus bisa ikhlas we. Ngemplong. Jadi cekas ikhlas bah. Dek nyolateun eueuh nu di deuleu. Eueuh sagala sholawat, sagala tek-tek beunge. Eta geuyebed eta nu kos kitu teh. Geuyebed ngaran. Dek ngariung di deuleu sugih henteu. Sugih deres ya. Ai praktek nyolong bade. Ngariung di sugih henteu dibere berkat, barang di susah berkat gede, nyolong bade. Dibabagi ku janan sia ka ditu bae aing dia. Emang kurang? Enggak sular ngomong rahasia. Di jero hatena ieu sugih, bagian aing itu mah susah sia. Barang balik teh nu susah tuh ka bawah berkatna aing nyana. Eueuhna naonan sial jasa. Aya deui nu ngundang, menang 2 peuting ka 3 peuting na nu susah. Aing bagian lain waktu susah atuh. Kamari ge nu susah, gede berkatna sia ka ditu nu sugih tolong. Pas nu susahnya susah deui nya minta tulung. Boro-boro berkat deui. Emang nasib jore jasa cenah cenah aing. Kunaon eta teu ikhlas. Ai ikhlas teh moal aya kos kitu moal deuk kumaha teh deuk kumaha. Teu ikhlas mah ngomong bae ngomong teu. Dibere ku diberena komo teu dibere ngomong malulu. Kata kiai lo malen kos kitu gantung. Gantung da kiai kos kitu mah. Ai ikhlas teh ayana naon geus bae keur carita diberkatan alhamdulillah lah sapira sangu atuh. Jati kamari geus dahar bae paling bae mun teu diberkatan paeh meureunana. Kitu bae geus ulah hese-hese. Jara diberkatan tuh alhamdulillah. Geus ulah aya naonan tangeunaheun kadangnya tiis. Mentak permut jelema nu ngondang ge. Naon sebabna? Tiis hatena, ngeunaheun. Aing mah cenah mal ngondang kiai anu deui kurang nungkeur ieu diomongkeun cenah. Kadangnya ku kiai nu maksud aing ngomongkeun teh lain ngomongkeun naon abes sia rada gede merena. Pan begitu beres da kos itu. Tah eta kiai nu kos itu mending gantung cek ulah. Di mana? Di Tangkal Jarong gantung. Ye Allah ya tah keur carita. Dek naon deui? Aing geus kajelaskeun tentang kebutuh sia bere ku aing sia. Timimiti pakaian, dahareun inung tadi pada geus dijelaskeun ayat dage lain lalagaan. Masyaallah karim. Yuwari sawatikum warisa ya bani Adam qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum warisa. Wa libasut taqwa zalika khair. Dibere ku aing geus. Tambahan deui ka dina kulu wasabu wala tusrifu. Innallaha la yuhibbul musibah. Dahareun inuman kabeh. Bila perlu segala kendaraan dan lain sebagainya geus aya di dinya kamari geus dibahas. Wari, taklif, pemerdi, panita, kadesia. Awas. Aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Wada'uhu mukhlishina lahuddin kama bada'akum ta'udun. Laksanakeun ku ari perintah-perintah salat puasa dina waktuna. Ayo ulah sambarangan sangeunahna nu haram dihalal-halal nu halal diharam-haram. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat thayyibat minar rizq. Qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yaumal qiyamah. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Laksanakeun. Ayo nu cak aing wajib cak Gusti Allah. Sunah haram jauhan. Geus komplit taklif ngaranna.
Nah kuari dek dicoba awas cek Gusti Allah. Ya bani Adam imma yatiyannakum rusulun minkum. Bani Adam Adam Hawa berikut keturunan anak-anak cucu Adam urang kuari. Imma in sertia mazaida diidghamkeun imma maksudna untuk muatan takit. Imma yatiyannakum lamun datangnya an pasti ka aranjeun kabeh rusulun sepirang-pirang rasul minkum ti golongan aranjeun yakni jenis manusia. Geus sabaraha rasul ti baheura teh. Nabi marebuan nabi, rasul ratusan rasul. Nah 114 rasul naon wajib dikajahokeun 25 rasul nu penting nyaho ngaranna bae sanajan teu nyaho runtutanna asalnya ho bae ngaranna. Lamun urang ditanya teh ama Yunus nabi apa rasul? Rasul. Nabi nu kasabaraha eta teh Yunus teh rasul nu kasabaraha? Teu talar anu sabaraha nu penting Yunus rasul. Ai di lembur panaya nu lain da eta mah. Yunus eta mah. Yunus buang kawarah tah. Nyahonya nada. Ai Ibrahim rasul nu kasabaraha teh nyawa nu kasabaraha nu penting Ibrahim teh rasul. Ismail ge sarua beja mah anakna beja nama. Jaksa aing asa ngadengekeun we nu sok wali batu sapar teh. Ibrahim cenah boga anak Ismail. Aju sabaraha di anakna ngan eta da aing menu nyaho. Pokona geus eta Ismail anakna bae geus. Tah cukup sakitu ge geus sedeng eta. Kos sia bae teu nyaho lanjutanna aing harita ngajina rada jauh. Dari nundutan aing. Tapi itu salah kan Ismail anak Ibrahim. Asana salah. Nu bener sia. Ibrahim anak da burung. Pugus ya. Tuh ngaji nundutan kok kitu. Ngaji nundutan kok kitu teh. Masyaallah. Nu bener sia coba aing supaya yakin. Asana Ibrahim anak, Ismail bapak. Sia teh aing sih nu salah sebenarnya. Ya Allah, ya Karim. Teh gak salah gos itu gadekeun ngaji teh. Nah, Isa rasul. Terus kemudian ditanya Musa rasul, Harun rasul. Nyaho tanyana kos gitu. Cukup. Lamun coba hitungan Gusti hitungan coba ti Kangjeng Nabi Adam datang ka Kangjeng Nabi Muhammad coba runtuikeun coba tartib. Hiji Nabi Adam, 2 Nabi Musa, 3 Nabi Idris, 4 Nabi Harun, 5 Nabi Sulaiman, 6 Nabi Lut, 7 Nabi Isa, 8 Nabi Muhammad, 9 hai atos ya. Itu tadi gak aing teu bisa ai runtutanna mangan aing nyaho cukup sakitu sorga eta. Geus ngeuh sakitu sorga. Cak aki-aki deres saya kos gitu. Sebab aki-aki mah teu eleh ku TK pan. TK mah kuari bisaan, kuari TK teh bisaan. Aki-aki mah geus kabisa nya naon. Koho. Malah mah nya ngawurukan incuna. Gade ku aki di pagahan hiji Nabi Adam, 2 Nabi Lut. Ngahaneng ta incuna ge, hah? Nah, turutan akinya ulah datang ka diturutan 2 Nabi Lut, 3 Nabi Ibrahim. Ngahaneng deui budak. Langgesan bae kilah. Ala teu betah teu ngaji di aki wa kos kieu. Angguran larda lain deui. Aki-aki blon. Nyana pede bae deui ngaurukan incu. Imma yatiyannakum rusulun. Lamun jelas jatah pasti datang ka aranjeun kabeh berbagai rasul. Ti golongan manusia minkum yakusuna alaikum ayati. Anu bakal nyaritakeun ka aranjeun kabeh ayat-ayat kaula. Hiji rasul nu teu nyaritakeun. Di dieu dijelaskeun nyaritakeun ayat-ayat kaula yakni syariat. Anu haram dicaritakeun haram, nu halal dicaritakeun halal. Kaifiat-kaifiat tadi dicaritakeun cukup Gusti Allah yaqussuna alaikum ayati. Unggal rasul diturunkeun ke alam dunia yaqussuna ayati.
Kangjeng Nabi Idris caritakeun ka umatna can aya umat loba harita mah Kangjeng Nabi Nuh geus mulai harita nyaritakeun tentang nauhidkeun ka Gusti Allah jeung cara ibadahna di zaman Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Terus turun ke belah dia nabi zaman Kangjeng Nabi Musa, zaman Kangjeng Nabi Ibrahim heula, terus zaman Kangjeng Nabi Musa, terus ke belah dieuna zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis nyaritakeun kabeh ge kusuna alaikum ayati lantaran urang mah teu nyaho nabi-nabi nu baheula aya ge lah ala kadar lamun keur dongeng anu nyaritakeun ari jelas kapapan urang mah teu nyaho. Paling ge Imam Syafi'i nyaritakeun perbandingan Al-Qur'an jeung Taurat berarti jago Imam Syafi'i. Atuh teh jago kumaha Imam Syafi'i mah urang Palestina urang Guzah nu kuarikeun di perangan tah jalur Gaza Guzah urang di Imam Syafi'i. Mantak Imam Syafi'i mah aneh. Kanehanana manehanana urang Palestina, Arab Irak, Arab bahasa Arab, kitu Yordan bahasa Arab Mesir, bahasa Arab komo Iran mah Persia. Beda. Asup ke Mekah Imam Syafi'i teh. Di Mekah sabulan 2 bulan aneh urang Mekah ge. Bahasa Imam Syafi'i percis kos urang Mekah bae. Ciples kos urang Mekah bae. Eta kaistimewaan Imam Syafi'i. Oh nu nyangka Imam Syafi'i orang Palestina. Beda Arab Palestina, Israel, Mesir, beda. Lain deui. Tapi Imam Syafi'i 1 bulan di Mekah percis geus kos urang Mekah bae. Lisan Imam Syafi'i. Mantak nya nama hafal Taurat, lantaran lahir Palestina, hafal Injil nya nama. Nyaho nya nama. Yang perbandingan atuh umur 6 tahun geus talar Quran. Nek kumaha deui atuh umur 6 tahun urang mah pan atuh kieu ge bengkok keneh. Kieu bengkok keneh. Ngisan kudu isangan nyana geus talar Quran deuk kumaha atuh. Ya Allah ya Rabbi. Lain lalagaan bantah mah tuh. Hese nyaritakeun anak. Urang lamun Imam Ghazali umur 12 tahun talar Quran. Ketika Kanjeng Nabi tamprok jeung Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa hayang nyaho ulama anjeun coba dia mah. Jokot pan roh Imam Ghazali tah lawan. Di Kanjeng Nabi Musa eleh ku Imam Ghazali kapan? Tau sakieu umatna ieu lain lalagan tuh komo Kanjeng Nabi. Ngan eleh kumaha eta? Eleh sakieu doang. Begitu Kanjeng Nabi Musa nanya ke Imam Ghazali. Man ismuk? Ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Baik. Cak Kanjeng Nabi Musa, aing mah naja ge saha sia ngaran. Untuk kudu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Muhammad sih. Cak Imam Ghazali pan kula ge eta teh kejaritakeun ente. Musa, kunaon? Apa anjeun teh waktu ditanya ku Gusti Allah, "Wa matil ka bi yaminika ya Musa?" Naon wae di leungeun anjeun? Pan anjeun ngomong, "Hiya asoi atawa kau biha wa aus biha wa wa subhana wa ta'ala." Tepan panjang. Ayo, eta mah pan ngobrol jeung Gusti ngeunah jasa. Atuh kula ge ngobrol jeung ente ngeunak. Waduh pinter ente cek. Eta Ghazali kakaraku lama aing cek Muhammad eta sakitu. Encan nu sejen-sejena. Padahal mah cokot nu bagus dan sejen mah watuh. Padahal lain Imam Ghazali bae, lain Kanjeng Nabi Musa bae nu sok nerembel. Urang lamun ditanya ku kabogoh. Nerembel sarua. Kakak ira kadieu teh tadi berangkat nama isuk-isuk, haju naik mobil mogok di jalan, aya kempes setik di hadean neangan si elai hese. Haju manggih-manggih rada kebel terus aya alhamdulillah jadi haju dahar heula haju kadang ka dieu cak kabogona panjang amat sih jawabna Kak. Nikmat nikmat ngobrol jeung neng teh nikmat. Oh gitu. Ai sumur pareum teh di mana Kak sumur pareum? Ka sumur pareum ditanya kunya. Jadi lain aya sumur pareum bae aya tanggar Airbus teh di mana? Nu teu perlu ditanya bobogohan mah ditanya bae. Kunaon eta? Lazat ngeunaheun. Ayo gitu baca Kanjeng Nabi Musa ge hebat jasa tuh ulama. Waduh luar biasa. Tuh, eta dibawa dikeun di Ghazali. Masya Allah. Nah iya Rasul teh nyaritakeun. Urang mah teh nyaho Taurat teh nyaho Injil aya sempalan-sempalan ge uraian Imam Syafi'i.
sempalan-sempalan ge keur dongeng carita Kangjeng Nabi dina sejarah Kangjeng Nabi aya bahasa-bahasa di Injil mah kieu Taurat mah kieu aya ge ngan sakadar sakitu teu nyaho urang babagan dina Zabur babagan dina Injil dina Taurat teu nyaho urang mah berarti kan aya kaifiat-kaifiat tertentu cara ibadahna lain deui adapun nauhidkeun sarua ka Gusti Allah yaqussuna alaikum ayati nu jelas kuari mah urang di zaman Kangjeng Nabi terakhir Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun datang ka aranjeun kabeh utusan kaula nu ngaran Muhammad yaqussuna alaikum nu bakal nyaritakeun tentang ayat-ayat tentang syariat-syariat tentang kejadian-kejadian baik anu merupakan alam maupun kejadian gaib-gaib dan lain sebagainya atau perintah ya salat ya puasa ya zakat ya haji dan nauhidkeun ka Gusti Allah nah Muhammad teh yaqussuna alaikum ayati beuleuh cak Gusti Allah awas faman ittaqa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun maka sahabaya jelema nu mantek di dieu make faman ittaqa lantaran tadina ditunain ditendenan mazaidah sateh takkid panjang tatengagang aya rahasia-rahasia ieu mah keur carita singkat bae faman ittaqa maka saha jelema anu ngaraksakan kasyirikan tina kasyirikat berarti pembawaan Kangjeng Nabi nu dibawa ku Kangjeng Nabi nauhidkeun ka Gusti Allah nyana langsung manut nu pertama iman ti kalangan pemuda Kang Sayyidina Ali karramallahu wajah ti kalangan jelema hartawan budayawan hartawan Kang Senam Sayyidina Abu Bakar Siddiq ti kalangan wanita adalah istina ku anjeun Siti Khadijah etalah jelema-jelema nu brilian otakna pikiranna hatena nu geus teu bisa diganggu gugat jeung ditawar-tawar di iman bae langsung ka Gusti Allah pamanit tako saha jelema nu iman ngaraksa tina kajulidan kasyirikan iman langsung nauhidkeun ka Gusti Allah wa aslaha ngabeberes soal peramalan-amalanana kumaha wudu nu bagus caina kemudian praktekna kasunahan-kasunahanana salatna syarat jeung rukunna puasa haji dan lain sebagainya kumaha wa aslaha tentunya na menggali anu bisa cicing di pondok pesantren ngagali tentang syariat jang aslaha anu teu bisa di pondok pesantren lantaran geus kakurung ku situasina geus teu memungkinkan mingguan teu bisa mingguan ge lantaran loba poe minggu hajatan ngabesan bulanan dia geus teu kaburu tok trokeun ieu budak ieu tok trokeun ieu deuk iraha atuh ieu budak nah deuk aslahana iraha paman ditako iman ka Gusti Allah ngejaga tina syirik ngejaga tina kufur ngejaga tina nifaq wa aslah ngabeberes tentang cara-cara peribadahan cicing di pondok pesantren atau ngaji nu deket bae di masjid di musola mingguan dan lain sebagainya jangan beberes teh berarti iman ka Gusti Allah kumaha lamun ka situ iman ka Gusti Allah ngajaga tina syirik nifaq dan lain sebagainya ngabeberes cara-cara ibadah waslah ulah mang deui fala khaufun alaihim wala hum yahzanun cukup Gusti Allah sakitu urang mah teu kaharti fala khaufun alaihim wala yakasin ai sieun mah kaharep lamun urang deuk berangkat jam 11 peuting deuk ka mana sia deuk ka anu ngaliwatan kuburan nya sieun besi kuntilanak sieun besi jurig sieun besi pocong dan lain sebagainya sieun mah bakal rempan ngaranna sieun sia kunaon ieu teh da kawin mah sieun aing kumaha lamun geus kawin ka ditu nah teu kana pakan sieun encan berarti sieun tah idi ge sieun fala khaufun alaihim sieun teh kaharep jelema anu ittaqa wa aslaha moal aya ka sieun kaharep lantaran geus dijanjikeun ku Gusti Allah walahum yahzanun nu katukang-katukang yahzanun mah urang teh merenung bae sedih prihatin yahzanun ngaranna
cicing baik keur nyaritakeun masyaallah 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 kunaon cak majikanna masyaallah masyaallah pan harita teh menang gusuran samilian ajo pan dipake ngebangun imah 500 juta sesa 500 jo pake beli mobil kijang pan harita jo kan aya 250 deui pan harita pake usaha ajo usaha teh akan ancur-ancuran ka mobil-mobil beak ieu imah sertifikat akan geus di bank teh ngarenungkeun nu enggeus yahzanun ngaranna ngalamun nu enggeus merenung nu enggeus sedih tungtungna ngalamun ku nu enggeus tah pamajikan anu bagus mah lah Kak geus ulah dipikiran geus bae ulah dipikiran masalah ieu atuh dicokot ku bang geus urang mah kebel hirup batur ge hirup di handapeun jembatan jahar hirup geus ka ulah sok dipikiran paling geus tahun 2 tahun deui urang pae nu penting mah ibadah mantep mun aya awe kitu mantep jasa tah ngeunaheun kana aja jantung jaheus ya ye terus gede ate geus ulah pikiran lah urang bakal pararahi ya turun geus bae ka geus ati ditu nameureun nanti lauhil mahfuz ja pinter sia ieu aduh terus ya atuh nyaho kitu mah gagamtian MZ atuh sok aja kitu Kak tapi lamun kieu mah pan Kak heueuh nya mun harita rada apik-apikan mah iya geus kieu kumaha gitu kumaha deui atuh Pak Kak ieu teh imah ulah datang ka haji dicokot ku bang kajian ku kumaha ge namun kejadian tuh kula balik kakak ulah milu kan jadi kieu atuh ye kudu kumaha deui atuh rumah tangga pan kudu tanggung jawabna Kak nanaon ge giliran ngeunahna tuh kudu ngeunah giliran teu ngeunah tuh kula balik antar aing ka Sukabumi ka mana ka Sukabumi ka ditu endek naon beli telu aing jang lulus satu lulus sia eta kos kitu tah ieu babadi taqwa wa aslah cukup Gusti Allah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun kahareup moal aya kasieun nu ka tukang moal aya prihatin karenung kieu urang lalakonkeun ngora aing Masya Allah kan ngora memerenanan ngaranna ge masa muda masa anu geus teu puguh karuh ka mana hayang kakalayangan duit sababaraha beak bae maksiat di mana mah aing rada deres ge kabelah dieu be barang geus kawin boga anak teh tapi tetep be pandai koprok bajalan keneh baheula mah jaya lenom segala aya golek baheula mah pandah segala topeng didinya aya topeng didinya aya aing kabelah dieuna we aing geus eureunan ge nu mantep keureun kunaon emang Kak atuh pan eueuh deui jang judina beak oh jadi lain tobat tuh tobat kan bareng jeung eueuh manya tobat ku kitu Kak ulah loba omong sia atuh geus ieu mah tobat teh Kakak ieu geus tobat teh merenung tah nu geus kaduhung amat waktu baheula lain pakai ibadah Gusti pake kos kitu raradutan azana aing hirup bener kakarak aya we sataun mah sedangkan ku ari umur teh kan 64 jadi 63 ku aing dipake teu beres bae asana hirup kakarak sataun bae nu beres bae eta merenung yahzanun ngaranna hazan ka tukang urusan dunia urusan agama urusan akhirat nu enggeus tah nu enggeus eta hazan ngaranna lamun encan khauf ngaranna tah jelema nu iman ka Gusti Allah dengan nurut kana syariat Rasul dibawa ku Kanjeng Rasul khususna urang kuari di zaman Kanjeng Nabi urang nurut kana dakwah Kanjeng Nabi kita iman ka Allah iman kita bersyariat urang nah ieu dijelaskeun ku Gusti Allah kahareup moal aya khauf katukang moal aya hazan artina kumaha kahareup bakal dikasorgakeun nu enggeus moal aya sedih jeung prihatin lantaran dihampura dosa ku Gusti Allah iyalah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun sorga berarti Masya Allah iya tah yakusuna alaikum ayati dibaca mangeunahkeun jasa ku urang praktekeun coba ku ari cak Kangjeng Nabi sia ulah nonton TV sing hade
Pamanittaqa wa aslaha fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Praktekeun yaqussuna alaikum ayati. Coba ulah nonton TV siap praktekkeun. Aya nu teu kuat. Saya sudah menyatu dengan televisi. Bow. Kan kata kiai juga harus istiqomah. Tolol teh budak salah ngartikeun. Teu kuateun teu nonton TV. Ulah boga HP coba. Kumaha HP? Mau dikak bulunya. Tidak ada teman yang setia kecuali HP. Pohara jasa. Kapanpun dan dimanapun dia selalu bersamaku. Waduh. Penghibur yang setia adalah HP. Pemberi nikmat yang setia adalah HP. Kadang-kadang menyenangkan, kadang-kadang menyedihkan. Kadang-kadang banyak teror dari HP juga. Sial, jelok kalaupun goblok. Wah HP. Coba tuh pepegatan jeung HP jadi ka Allah mah teu kudu make HP teu kuat teh. Yaqussuna alaikum ayati. Tarolah tamaka heureuyan ieu kumaha digunakeunana bae meureun HP mah ngagunakeun bagus atuh bae mangpaat ngagunakeun jore atuh tinggal tahanan ku sia madaratna ke di akhirat. Itu kene radio jeung televisi atuh aya mangpaatna meureunan pake madaratna aya madaratna atuh ke tahan ku sia. Tama alat ieu sarua jeung golok bae meureun kos kitu dikira-kira lah kitu heulanan tapi kredit. Iya, kredit. Aya anu ngaji aing ka Cilongok lah. Siap ngaji. Heeh. Biasana ge tilok nyilip aing. Nyilip. Kan nyilip tina naon sih? Ambon. Orang Ambon hari deung nangkep aing. Teu puguh teu karu nangkep 3 bulan ka 4. Can ditutup. Aju eueuh jang nutupna kumaha atuh. Atuh anting pamaji geus beak kabeh. Anting segala derorodan ku aing geus beak kabeh. Atuh deuk naon bebali cetan bari ngaji bae cek nya. Sanunya Ambon ngaji. Emang Ambon sok ngaji? Je, deuleuh tuh di tanggal Ambon. Aya ngaji nyilib. Na ya fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Ya karim. Tetapi walladzina kazzabu biayatina jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula nu dibawa ku rasul kaula wastakbaru sombongnya na tita iman ka Allah endahan iman ka batu anu ngayakeun ti Allah anu ngairupanana Allah nu ngurus di jero hirup teh Allah nu mere dahar mere nginum Allah tapi percayana ka patung goblok mun ku urang geus diteluhan tapi Allah mah henteu mentak takhallaku bi akhlaqillah nyin akhlak anjeun sakumaha akhlak Allah kumaha Allah mah boro-boro nu iman nu teu iman ge dibere bae ku Allah engke bae terakhir hitung-hitunganna di akhirat ku ari mah Allah mah terus bae wayah ngairupan wayah ngarizkian ja aya sabab-sababna teh na dagang teh bisnis teh dan lain sebagainya ku aing pan janji aing selamanya na atuh make syariat yang sebab hayu bae ku aing mah dihayukeun adapun nyana nentang ka aing engke di akhir aya nu di dunia kene aya nu di dunia kene di pepelingan teh mah kumaha ku gempa ku topan beliun kumaha deui ku tsunami dan lain sebagainya urusan aing teh mah sia mah ulah milu nyaho na ieu walladzina kazzabu jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula nu dibawa ku rasul titah nauhidkeun ka Gusti Allah endahan syirik manehanan endahan nyembah ka patung ka batu endahan nyembah ka makhluk bila dina nyembah teh ka jabatan jeung dunia wastakbaru sombongnya na anha ninggalkeun ayat-ayat teu iman kumaha ulaika ashabun nar jelema eta bakal jadi penghuni neraka sabaraha bulan di narakana sabaraha tahun di narakana eta mah geus aya kontrak di narakana hum fiha khalidun nyana lantaran geus inden jadi penghuni neraka terus bae salilana bakal di neraka digodog dibeulem di sate naudzubillah min zalik wari Amerika kerja di raja Inggris Jepang Jerman negara-negara kafir lah terutama mas sekutu Yahudi nentang jasa karena kitu katauhidan
terus kebelah dia na kafir kuarina nu menjulang nyeunaan hotel menjulang nyeunaan pabrik di urang nu bogana kafir teu percayaeun nya ka pangeran teh bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ard teu percaya dibere katutup bae teu percaya nah ieu bakal jadi penghuni neraka indeun nya di nerakana hum fiha khalid. Selain anu tatadina syirik ngan sakadar manehanana doraka doang tatadina iman lain tatadina memang iman percaya pangeran teh Gusti Allah allazi khalaqas samawati wal ard percaya bahwa Kangjeng Nabi urang teh Rasul Allah tapi ketika Kangjeng Rasul nyaritakeun tentang syariat kita salat sapoe sapeting opat boro-boro opat hiji gentu kita puasa bulan Ramadan jam 7 geus kagoreng sangu make endog di sial kaambeu kitu ku urang seungit jasa Masya Allah haju ngarokok deui mending lamun sararugih mah deui leuh di sisi jalan ngan seukur ngagalian kitu kabel urang Cirebon ngagalian kabel bulan Ramadan 1 2 3 ngarokok cus motor teu boga sepeda teu boga di dunia cilaka sakitu kecelakaan anak jadi pagawe nu sakitu berat di akhirat dikerebekeun di neraka Masya Allah nah iya iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasul ngan teu make syariat ieu mah digodog heula sesuai jeung panyakitna mun panyakitna emang ieu mah kudu diopnam di dieu teh kudu diopnam berarti panyakitna ngan sakadar kitu bolak-balik rumah sakit bolak-balik panyakitna ngan saukur make bodrek doang tah beres ieu ge sarua di neraka ieu mah kudu diopnam digodog ancul-anculan gedekeun malaikat sununa supaya nganculna mantap ya Allah ya Rabbi. Nah iya bakal geus beak dosana dikasorgakeun tetep ngan engke di sorgana make peneng kos nu kaluar ku ari ti penjara make peneng ieu sarua ti dieuna tah aya penengan ditarang deui jadi nyana kieu bae jadi kanyahoan di sorga teh anu tatadina asli ka sorga jeung nu tatadina berangkat ti neraka kanyahoan engke ngobrol ban ieu mangsa ka neraka heula sebenarnya tuh ini ngobrol kayak di itu di sorga ngobrol emang haji mah langsung untuk ke neraka deui mang haji mah itu beneran mang haji henteu mang haji mah endek ti paleset ge aju narik terus sama mang haji alhamdulillah hampir mang haji hampir cek geus gan eta anu narik nuhun ya sakanu narik satu narikna aya bae lah pokona mah geus sarua geus salamet bae ya ente mah ka neraka sabeuna sabara aya meureun aya 100 tahun mah paingan peneng mah gede gitu yes. Jadi kayawa di dia penengna mantak dipermasalahkeun ditanyakeun ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah peneng mah terus-terusan ente jadi makin hari makin ngaletikan ke leungit set nan angel tetep ya Allah atuh Kangjeng Nabi nyaritakeun ka situ sabaraha lilana eta ka leungit ditanyakeun ka Kangjeng Nabi ku sahabat aya nu hadis pertama menyaritakeun ka Kangjeng Nabi teh leungit bae nu kadua aya deui nu nanyakeun di riungan ke ya Rasulullah teh leungit teh sabaraha li maksudna sahabat ge isin pan beusi nyana ka neraka isin kan engke lila nah lilana sabaraha lilana disesuaikeun jeung lilana di neraka kaharti kan mun di neraka 10 tahun nah ieu leungit 10 tahun mun di neraka 20 tahun mun di neraka 1000 tahun 100 tahun karak leungit jadi peneng eta mah otomatis bakal ngakuran jeung lilana di neraka lamun di neraka sapoe ka surga leungit geus langsung ya eta mah geus nyumput teh heulanan ulah ka kapal ngijing jelema nya di pager kieu bae lah abe teu kajawa cenah kayak geus eueuh karak ngaca heula ya selesai aing paling ge ditanya sia ka mana heula ulah loba omong
aing nyilih heula. Ya Karim, Masya Allah. Nah iyalah. Ya, yakin jelas nyata datang ka anjeun utusan aing cek Gusti Allah. Rasul ti golongan anjeun manusia. Yaqusuna alaikum ayati nu bakal ngabejer beaskeun, bakal ngajelaskeun tentang ayat-ayat kaula. Dimimiti urusan ketauhidan, datang ke urusan perubudian, permuamalahan, dijelaskan ke Rasul kaula yaqusuna alaikum ayati. Urang teka zamanan ka Kangjeng Nabi urang ku sahabat dijelaskan, teka zamanan di zaman sahabat ku para tabiin dijelaskan, teka zamanan zaman tabiin ku para ulama-ulama ku ari dijelaskan. Ngan ku ari ngajelaskeun ana lantaran teu masantren marengkol. Mengkol kuali didenge-dengekeun teh mararengkol. Loba laporan maksudna ka kaula. Aya anu hasil menang di televisi, langsung laporan kiai saya mendengarkan di televisi. Deres ya daek ngadengekeun televisi atuh. Naon? Ini uraiannya gini. Waduh. Aya deui saya ngedengerin di radio begini. Ih, kuleukeun teh budak deui ngadengekeun radio. Aya deui cenah ieu menang di internet. Waduh, pohara jasa. Ikhlas imah budak maka di internet segala tuh aya deui nu ngadengekeun ceramah cenah kieu aya nu lempeng teh lolobana aya nu mengkol teu masantren mah mengkol mah sebab naon kabawa ku muatan di jerona kiai asal geus kagolkar bae coba dengekeun ge pidatona ujung-ujungna mah ngajak na kadinya deui lain ngajak Allah lain mimitina mau hebat ketahu meyakinkan teh ujung-ujungna lah deka mana deui atuh urang hirup geus banding berteduh di pohon beringin. Aduh mantep cak ya. Kalau ingat beringin sok ingat eta teh sok ingat anu di itu Abu Nawas ngalamun dari tanggal caringin ge ngalamun nyana tangkal caringin sakieu gedena ai buana leutik macakna ai waluh nu sakitu leutik tangkalna boleh amat buana cek geuna teh teu adil Gusti Allah tah aya bede ngalamun kita sok aya ngalamun kitu tah masyaallah ngalamun eta pun awas teu adil Gusti Allah lamun bener Gusti Allah adil tangkal lu gede buana gede tangkal leutik deui karak adil tekebel aya duragan buah caringin pas kahulunya nepotok di deuleu tangkal buah hadena leutik lamun dikira-kirakeun segede waluh paeh aing jagana maha adil Allah tuh jujur Allah adil jasa boh horenganan ieu teh lain sambarangan tangkal caringin teh jang nyuhan berarti lamun buana gede jelema moal ngariuhan di tangkal caringin buktina aing nyuhan sakedeung aya buana raga kahulu aing maha adil Gusti Allah ulah digedekeun Gusti cikeneh mah nya nyarekan ka Gusti Allah adil tangkal gede aya buah leutik lamun endeuh adil kuduna bade deui barangnya anak tarajang itu maha adil Allah nah mana nu bener tah sih dah Abu Nawas lah ya Allah ya Rabbi ieu mah kula inget tah ahli surga jeung ahli neraka surga neraka dongeng Gus Dur deui mah dongeng Gus Dur kabeneran inget bae ieu ahli surga geus di surga ahli neraka geus di neraka kuari aya hubungan antara ahli surga dan ahli neraka hubungan bilateral untuk menyatukan visi dan misi. Waduh, sakumaha di DPR. Akhirnya sekali dua kali membuat perjanjian. Sekarang gini dah. Di situ kan ahli surga enak-enakan, tapi kami ini beserta masyarakat, waduh panas di neraka. Dengan demikian supaya ahli surga bisa melihat di neraka, ahli neraka bisa sekali-sekali melihat ke surga. Walaupun kami ahli neraka, sekali-sekali kita bisa melihat neraka surga. Caranya kita buat jembatan.
Waduh, bagus sekali ini ide cek ahli surga. Bagus ini, kita buat jembatan dari surga ke neraka. Supaya sekali-sekali orang surga bisa melihat ahli neraka sekali-sekali bisa melihat, jangan tinggal di surga, ngelihat aja lah. Supaya mantap. Boleh dah kalau gitu. Ya, dibuat MUU. Waduh. Hasil daripada mempermusyawarahan, jadi pembuatan jembatan dari pinggir neraka sampai neraka dibuat oleh ahli neraka, dari pinggir neraka ke surga dibuat oleh ahli surga. Sepakat, tanda tangan. Kita buat secepatnya. Oke. Bagus. Langsung kata ahli neraka nyaritakan, saudara-saudara, ada angin segar. Apa ini? Kita sudah ada persepakatan dengan ahli surga membuat jembatan dari neraka ke surga supaya kita sekali-sekali bisa melihat surga dan ahli surga bisa melihat ahli neraka. Jadi jangan ada kesenjangan. Setuju. Ini sudah disepakati ahli neraka supaya buat jembatan neraka, di surga dibuat oleh ahli surga. Bagus. Masya Allah. Eta jembatan nindu dibuat di neraka saminggu anggeus. Cepat luar biasa. Beres kana. Begitu naik ke luhur, jembatan anu di surga 3 bulan can anggeus. 3 bulan can anggeus, cepet atuh yeuna. Ya oke, geus. Diperiksa deui 3 bulan can anggeus keneh bae. Diperiksa deui 3 bulan ge can anggeus keneh bae. Jasa. Akhirna musyawarah deui. Begitu musyawarah, hasilna ternyata penelitian nu mantap. Iya di sorga angel nyeun jembatan sebab ahli-ahli sorga bat teu nyaho soal proyek-proyek sebab nu ka sorga mah jelema laleutik ustad santri kiai teu nyaho proyek nya mah angel jakna barang diteliti di neraka painggan cepet horenganan pimprona aya di dinya kabeh. Waduh, ahli proyek pemborong aya di dinya kabeh. Bupati, gubernur, berikut presiden aya di dinya kabeh. Nu matak cepat yeuna. Akhirna dibatalkeun pembuatan penerbangan. Sial da Gus Dur. Bisaan bae bupati atuh seri ge seri koneng nyana. Atuh gubernur ge seri hayang seri tapi palkanya ana sial aing berarti di jerona. Lembaga pimpro segala naon geus bae Gus Dur ngaranna ge. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek protes kumaha ka Gus Dur. Berarti urang nyaho tah di ahli surga ya eta. Di ahli neraka ya. Lambat biasa gara-gara lambat. Atuh dek lambat kumaha sapira ahli surga mah nu fakir nu miskin. Santri, atuh pan santri mah kuari ge potongannya nama aja. Kopea pan beureum lain hideung lain santri. Isuk-isuk lain mandi ngawuduk heula atuh santri babelon pan. Samping atuh geus teu nyawa seragam pan nya mah atuh. Nu mana bae kadang-kadang nu nyana babaturanana. Santri bae hirup teh bebas. Dia di pondokna keneh geus jadi wali santri mah. Bebas hirup teh ya. Kabeas-beas nu saha bae disiuk bae kumaha. Tah, ieu Gus Dur hebat eta. Nah iya kula ingat data famanittaqa wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jelema anu nauhidkeun ka Gusti Allah bari ngabeberes soal ubudiyahna dan lain sebagainya yana syariat-syariatna timimiti faraidna datang kanu anu nawafilna geus aya anu kelas handap mangan saukur bersyariat naik yana bertorekat aya naik berhakikat ieu mah geus jelas-jelas Gusti Allah nyaritakeun fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Anu kuarina henteu nurut ka Kangjeng Nabi titanauhidkeun ka Gusti Allah endahan Tritunggal, titanauhidkeun ka Gusti Allah endahan ka batu ka patung dan lain sebagainya kabelah dieuna komo geus teu nauhidkeun acak-acakan ya mabok ya zina ya judi dan lain sebagainya iyalah nu dicaritakeun walladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabul nari hum fiha khalidun wallahu ya Rasulullah salamun alaikum